Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu ila yaumiddin. Asyhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqul wa'dil amin. Wargi-wargi sadayana ieu urang kempau teh dina dinten Jumaah ieu anu pangais bungsu ieu. Ai Jumaah ke urang mending ngaji keke kawes prae ke Jumaah ge. Hah? Ngaji keke? Ya lamun masih alam prae di prae ke jaya tah. Jadi ke Jumaah ge urang masih sekali deui ge. Oke, sekali deui ge. Ketos dugi kana Ramadan mah lain bulan kan, lamun upami Ramadan ngalsek ini agenting pahalana yang malaikat itu gede pisan dina ieu mata geus pareheula kami malaikat geus cateteun amal-amalan loba deui. Ieu sambil ngantosan netepan asar abdi bade nguningakeun atau neraskeun cariosan anu tadi eding-eding teu acan tamat ya. Aya dawuhan para ulama sufi kieu bahasanakan. Man dhanna infika kanutihi an qadarihi fadzalika likusuri nadharihi. Sing sahajalmi anu gaduh sangki kana pegatna kanyaah Allah kulantaran qadarna aya qadar Allah anu kena ka urang sehingga urang gaduh sangki yen kanyaah Allah teh geus leungit, maka eta teh ngalambangkeun pandangan iman urang ka Allah lemah pisan. Mana contohna? Contohna kieu. Urang dipasihan teu damang ku Allah. Upami dipasihan teu damang cik abdi hoyong naros. Allah masihan panyawat ka urang. Eta teh kanyanah atawa kakeul. Urang ujung kanyanah aduh sing bener ngajawab teh. Jika we kanyanah sampai Tuhan Allah teh kita istighfar dulu geuning teh. Upami urang dipasihan panyawat namina teh bala wal mihan ari bala teh cocobakan mihan al-bala wal mihan anu disebat balai anu disebat cocobi eta teh pemberian Allah anu teu sesuai sareng kahoyong urang hoyong sehat dipasihan ku Allah teu damang. Urang hoyong untung dipasihan ku Allah rugi. Urang hayang gede bati tapi dina hiji waktu kalah ka anu ibu. Nah, pikiran urang di hate urang ketika dipasihan panyawa, dipasihan rugel, aya nu nipu, maka dina pikiran urang jika nama Allah terangkan ke ini Allah
geus teu nyaeun ka aing anu dipikanya teh baturna ku Allah nah ari aing teu dipikanya maka dawuhan para ulama sufi kan ketika akan dipasihan balai dipasihan cocoba teh persis anu diningakeun tadi eta teh kanyaah jeung kadeuleuh Allah anu dipasihkeun ka urang. Nah maka disebutkan kanyaah sareng kadeuleuh Allah bagi dawuhan para ulama sufi khairu awqati jadi khairu awqati teh pang alus-alusna waktu dina umur anu dipake ku maneh waktu faqatika ilallah nyaeta waktu butuh maneh ka Allah. Jadi pang alus-alusna waktu hirup teh waktu anu dipake pangabutuh urang ka Allah. Sok emutkeun ku urang periodi ka Allah urang munajat ka Allah lamun keur loba duit atawa keur teu boga duit keur bunga atawa keur susah keur susah lamun dibere ka susah dibere ka ribeuh kakara eta tasbih eta resok poe Jumaah eta di masjid tas Jumaah da ka imah langsung ka sinan parah kado eta teh keur loba ka ribeuh dan loba kabunga gede duit loba batik barara makin inget ka madrasah kasinan parah ngador eta tapi begitu ku Allah diberi ka bingung ku Allah diberi ka susah tasbih maju eta isuk-isuk sore teh la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin nabi Gusti. Nah ketika orang rumaos bahwa orang gaduh kalpatan ketika orang rumaos bahwa orang hamba Allah maka dawuhan para ulama sufi eta tah waktu hirup anu pangharusna nu babi dina istilah para sufi mah upami akan dipasihan karepot dipasihan cocobi ku Allah dipasihan kedaman dipasihan kariweuh jeung istilah para ulama sufi mah eta teh dipikanya ku Allah ngarah naon supados urang kersa istighfar teh keur bingung jeung keur susah teh astagfirullahaladzim kumaha lamun keur boga duit keur maju usaha barara mekaya istighfar mekaya baca Quran baik orang kulit domino remi kan catur segala macam keur kitu mah maka dawuhan para ulama sufi ulah boga sangka ketika jelema anu dipasihan panyawan ku Allah henteu dipikanya ku Allah eta teh intina kanyaah jeung kadeuleuh Allah teh jika kitu ngarah naon supaya hatena ingat ka Allah. Tadi ku abdi diuningakeun enjing-enjing menuju pangaosan lama abdi kan kantos ngadongengkeun ka abdi aya jalmi namina teh Mukhtar urang Cikalowetan tahun 30-an tepang di Madinah ngobrol anjeunna janten tukang jahit baheula di Madinah si horek ka Mekah teh teu make ongkos teu make paspor mari hiji we usaha di Mekah keunana di Mekah keunana kumaha pareke kumaha eta kisahna aya jelema di Mekah keun kumaha pareke eta jelema teh tukang pasehat dina hiji waktos main bal sepak bola kan duka kumaha meureun maneh ngaliki atawa duka bobotohan batur salamna di
diberi ku jelema sakampung dan dijenilan anu namina Mukhtar. Mana kabur nyumput ka mamarene gitu kan, asup ka imah ajengan mah ulun wadileun kan. Maka mamarene lebetkeun ka kamar kunci we. Dijulkeun di pasien tua. Terus saminggu namanya dibuka. Dibuka terus kan goreng di luar kicil sagama marene aya kene si anak sute aya kunci deui ka marene dan nafsuna aya kene dinten kemudian dibuka di kuncina ka marene geus teu bisa nanaon eta jelema aya kene si anak sute geus teu bisa nagide-gide aja nyeraga beak si anak sute aya maka dihibahkan ke mereka kan. Begitu dihibahkan ke otak yang langsung si eta jelema teh begitu dia sama mereka hayu sami langsung dicatat orang kabatawi kubu kabatawi eta kira nuju mapah hujan teu kahujanan kan luaran teu kahujanan dugi ke Jakarta sagamanyana dibawa naik karena kapal ke mamarene kukulingan kahana kaluhur kan tah ieu teh sia kapal haji deuk ini tah geus disadaran geus sesalaman jeung mama ini sia kapal tapi ulah wa kapal ke Indonesia satuntung maneh mencari ka Madinah gitu kan sebenarnya begitu berangkat ke Makkah teu make tiket teu make paspor eta lain naras tina kapal lungsur di Jeddah lain naras tapi ka Mekah biasa aja jamaah ka astagfirullah nah dan kalau entah ka Madinah Madinah minggu ka Jeddah kumaha kita ajan ka Madinah ada kabutur maka Madinah tukang sajalan ke 18 dinten ka 18 dinten ka itu keteh ka Madinah kumaha kumaha akhirnya ditewak ke polisi di Jeddah wih gede ka Mekah karena mana berangkat ke Madinah tina naon eta nah kumaha mereka tina lihat nafsu nanti dauhan para ulama sufi ketika orang di pasihan balaya di pasihan tedangan di pasihan panyawat ku Allah eta teh kenalan nafsu urang lamun urang geus geuning kira-kira aya dari nafsu daya aya nulik aya kulit bari ngagoler di impulse aya pangjajakeun aya kulit ka Pangandaran aya wae anu geuning aya minta kulit aya kira-kira eta barudak ngaroran anu geuning gitu maka aya musuh jika aya panggotongkeun aya pancing aya wae beak tah ngai berkejapati leungit mancing leungit ngador leungit ka boleh we maka nafsuna leungit eta anu pangageun ngadawuhan para ulama sufi di mana pas dilakukan nafsu muawwana tina hirup urang maka cirina eta dina modek alus numawi akan ditedamang batur diundingankeun ku al-mukarram geus saja leureun ansor sagarupa dilaankan sagarupa pahit dahareun teu jeram sasadayana mata dosana dilaanan ku Allah ketika tedamang teh janten kiparat eta menuju urang tedamang abdi mendingakeun ieu maksudna supaya surang ulah balik babari mengkiru urang ulah babari kudu terus iman contoh kieu we kan abdi anu sering ka Makkah bakal pun minang ulah balikan bos eta kan ningali Ka'bah akhirnya ayah hoream ka masjid ayah kedua tak suka masjid gara sok akan raos tuan raos pun bisa kedik akan lebat ke rumah makan iya sampai bener menjaga akan mungkin domba sorangan terapek bener busoran mengenang terus ketiga anu mengenang maka supados jalmi libah antara pinggir orang marasap deui hayang di ka Makkah tutup kalau kamu
Ayo nutup ngajak hese, digeunkeun teu kuku hese, umumkeun di corona. Di ka Mekah, panjang masih cara Jawa pakai ka Mekah. Duh, kita terus buka di ka Mekah, terus dibuka di ka Mekah. Nah, di dinya teh aya hikmah, anu urang mungkin teu terang, urang mungkin teu apa. Maka ulah sekali-kali dawuhan para ulama sufi, ketika orang dipasihan balaya, dipasihan cocobi, dipasihan musibah ku Allah, ulah dikintenin eta teh kangewa Allah ka urang lain, eta teh kanyaahkeun ka deuleuh Allah ka urang supaya urang biasa kembali ka Allah. Abdi kamari ngobrol sang dokter, abdi teh cenah Pak Kiai bade ngamputasi jalmi, aya jalmi sampai anak bade dipotong. Sampai anak badai dipotong ke dokter kan dari motor subuh itu kita harus gorengnya kan subuh dipotong gitu dia saya apa aja kurang pasti apa nah aku lama dipotong subuh lalu itu pengasah penyambatan sepanjang pulang terus diberikan dia kan. Dan aku abdi pada saat Jawa dalam potong nanti tapi ada persulihan dia aku abdi pada harapos nakan kita dokter motong sampai teh nyaman dede dalam tenyaah dia pun dede mah antar tak penyakit sinamanya terus. Nah ayat kalakna kanyaah Allah sareng kadede Allah ka urang teh ku urang teu kahartos jika urang kabunah nyarek ulin. Ayo ulin eta karasa budak lain kan cari ku kolot kira-kira budak kumaha eta ketika kolot nyari ulin ke budak eta teh ngewa atawa nyana jika kitu mah kira-kira jika kitu tah Allah masih cocokin ka urang anu disebut balai teh sama Nabi balaya di mana pamasihan Allah teu cocok sareng kahoyong eta ada balaya di mana pamasihan Allah anu cocok sareng kahoyong urang dipasihanana eta disebutkeunana nikmat jeung rahmat padahal can tantu eta anu dipasihkeun teh jadi nikmat jeung jadi rahmat. Aya jalmi gaduh panyawat diabetes gaduh panyawat gula batur sadayana ngaleut madu manehna mental jika eta anu bado penyakit gula jika bineta jika dokter entah maka ke manehna balai aya hayang madu eta lamun dipasihan alhamdulillah diinum eta madu ku manehna kira-kira anu gaduh penyakit gula upami ngaleut madu kumaha kira-kira kumaha naik kadar gula makan di darahnya bisa leles, bisa ribu gitu kan. Ketika anu dipikah hayang kumanena jantan tuh jadi halus karena awak nanti mungkin jadi penyakit nyati duduk kurang ketika panyunkeun kurang ke Allah ku Allah dipasikeun teu acan tantos eta teh janten kasayaan ka urang mungkin wae eta janten adab ka urang di mana dipasikeun ku Allah. Abdi kapumpulkan tos muningakeun di payunan akang aya jalmi anu pantesna leutik. Ieu teh jelema kudunya sakieuta. Lamun kelas teh mah sakieuta. Lamun dikikian terus budak. Aya jelema anu kulakna memang leutik. Batur jel hayang gede leutik koe. Nah, ku Allah terkadang sok ditahan geus manehna teu pantes dilobaan sakitu we maneh mah geus manehna teu pantes loba sakieu we ta maka abdi kantos ngadongengkeun ka akang upami di zaman Rasulullah aya nabi jalmi namina Sa'labah sahabatan Sa'labah teh jalmi anu pangmasakatna jalmi pangmiskinan di antara sahabat maka reng
saya Jumaah dongkap ka Rasulullah, Gusti Rasul doakeun abdi hayang gaduh harta sapertos sanes. Dawuhan Rasulullah sallallahu maneh mah geus pantes ka kitu ulah hayang digabatur. Jumaah kadua dongkap deui ka Rasulullah kan. Gusti Rasul atuh doakeun abdi hayang sapertos batur da upami abdi gaduh sapertos batur mah kurang walbar. Aya kapriyogian kangge jihad pembangunan abdi kurang pampayuna. Dawuhan Rasulullah sallallahu geus maneh mah pantes kitu ulah hayang digabatur. Jumaah katilu dongkap deui wae kan. Nah, dina bahasa Sunda mah istamaja. Maka Rasul didoakeun. Gusti, mudah-mudahan Gusti sallallahu masih dipasihan harta atuh doa Rasul kan. Eta sallallahu dan berdoa saja do bereyak dekat sampai ke akhirnya wadi minal ghanam. Jadi wadi minal ghanam sakampung eta doa nu sallallahu geus pernah. Hiji waktos aya doa ke Masjid Rasul. Dawuhan Rasulullah, doa sahat ke masjid kagungan sallallahu Gusti Rasul. Geus beunghang sallallahu teh. Aya nu ngawartoskeun sallallahu ngerakeun sia doa maneh ka masjid tadi maka beunghang. Isin ku Rasulullah pinah we kan nebihan ti Rasul. Begitu nebihan ti Rasul eureun berjamaah. Jumaah teh unggul. Iki waktos lungsur ayat zakat anu diwajibkeun ku Allah, khud min amwalihim shadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Disuhunkeun zakat salabah eta. Ngalamun heula. Ngalamun heula. Ieu teh asa ngeunah teuing. Batur nu capekna ieu nu ngeunah ngajol mentar we. Padahal baheula janjina abdi pampoina segala macam. Disuhunkeun zakat kan. Akhirna salabah nuju ngalamun keneh ali ngaluarkeun zakat. Ayat parantos unsur ka Rasulullah yen Rasulullah narima zakat ka salabah. Maka dipilihan tekan isukna teh doa nu nyeribeuteun nu begang we lah. Sangakeun teh ka Rasul dawuhan Rasulullah pulangkeun deui ka salabah. Kami dicarek ku Allah narima zakat salabah. Diwujud teh kan. Tenang teh aja anu begang yo teh anu teu buku. Tenang we. Geletuk Rasulullah ngantunkeun alam dunia. Digentos ku Khalifah Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Maka salabah ngagunukeun doa nu langit nu pangalusna. Dileuwihna digiringkeun ka Sayyidina Abu Bakar. Ieu kaulan yang aking jaga kepada Sayyidina Abu Bakar. Kami moal bisa narima zakat anu geus ditolak ku Rasul. Bawa diusiakeun itu. Jadi geletuk Sayyidina Abu Bakar ngantunkeun alam dunia. Digentos Khalifah Sayyidina Umar radhiyallahu anhu, Amirul Mukminin Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Cek salabah, nah dia kesempatan, maka dibunuhkeun ka doana 2 kali lipat. 2 kali lipat dikirimkeun ka Sayyidina Umar. Begitu dugi ka Sayyidina Umar lawan Sayyidina Umar, bawa balik ka itu. Kami moal narima zakat anu geus ditolak ku Rasul Abu Bakar. Hakan usia itu. WDK sampai kan dibentas Khalifah Sayyidina Utsman 3 kali lipat dihimpun lah doa masih ke zakat ke Sayyidina Utsman. Dawuhan Sayyidina Utsman, kami mau nerima zakat anu geus ditolak ku Rasul, ditolak ku Sayyidina Abu Bakar, ditolak ku Amirul Mukminin Umar Khattab. Bawa deui ku mereka itu. Akhirnya salabah ngaur-ngaur tanah kana raraina, ya waila kilaka kami. Akhirnya panjenengan we kan salabah teh didamel contoh sahabat anu bedegong anu menyalahi janji ka Rasulullah. Naon sababna? Lantaran diberi harta. Nuju alit mah iman nancep
begitu dipasihan harta ngagoloncong ka iman leungit di urang ayat 3 urang mah pantesna leutik ieu pantesna leutik dibere gede mah galau gede hulu. Astagfirullah. Kabayangkeun kan lamun boga versi hiji sewa kira-kira datang ka sinang palai ngaji moal tah. Anu hiji masih kene leutik, anu hiji geus gede kan. Anu hiji masih kene biasa, anu hiji geus di luar kebiasaan. Geus garang ngaji kata, gaya teh gaya. Papanggih di jalan. Laksana wah ye kemana kesinang palai sia kesinang palai kene hari tulis pohon juga siap itu gitu ia bebegitan sang labah loba lamun di dunia mereka anu mawi Allah langkung uningan karena kehidupan urang Allah langkung uningan karena sikap urang aya jalmi anu dipasihan alih eta teh nyaana sabab gede meusan coplok iman aya jalmi anu kedah ageun digedean ku Allah sabab ieu lamun leutik bakal leungit iman bakal coplok iman eta anu kamari diingatkeun ku abdi upami telepat dina kitab Tabiul Ghafilin dina kitab Tabiul Ghafilin teh diingatkeun sing saha jelema anu teu bisa nyieun kahadean ka indung bapana sing saha jelema anu teu bisa ngabungahkeun ka indung bapana maka ku Allah bakal dibere kehidupan anu sumpah gitu kan dibere kehidupan anu sumpah. Abdi sering ngajelaskeun di payuneun marudang kali anom loba kabingung loba kasusah loba masalah ulah waka jauh-jauh teuing cek abdi menta hampura ka kolot menta hampura ka ieu mungkin urang seueur pada melan anu munapek ka kolot mungkin urang seueur pada melan anu ku urang teu karaos ngadawakakeun dawuhan Allah dina Al-Qur'an wa man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka sing saha jelema anu jauh tina ingat ka kami maka jelema anu kitu bakal diberi kehidupan anu sumpah wa nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma jeung ke bakal dikumpulkeun di poe kiamat jelema anu kitu lolong ti dadawanan sumpah di alam dunia teh lain teu lain sagala teu boga. Abdi sering ningal jalmi anu sagala nu piayat sagala nu paboga tapi hatena sumpah ditinggal ku abdi imah gede mobil mewah pakaian mekis makan masih kene wah ya kami tapi gawean teh jelema hadu halal teu acan kakuping tina laweuna ku abdi alhamdulillah eta teh jelema anu sagala rupa aya sagala rupa boga sagala rupa aya sagala rupa boga tapi teu kaluar tina laweuna alhamdulillah anu kaluar teh hadu halal tapi di sisi lain aya jelema anu hidupna pas-pasan dina bahasa kampatan mah koreh-koreh cok usaha gitu. Jadi jelema bisa roke jeung hayang koreh-koreh cok. Koreh-koreh cok. Eta teh beri bahasa Sunda koreh-koreh cok. Jalmi anu hidupna koreh-koreh cok. Bumi sangat sederhana tapi teu kakuping hadu halah dina lamina alhamdulillah mereka. Nah, anu kahiji tadi disebutkan ma'isyatan dhanka eta kehidupan sumpah karibu we di masalah dina hidup teh padahal dunia maloba tapi karibu di kasusah napal dina kehidupan aya jalmi anu hidupna pas-pasan tapi ku Allah dipasihan ketenangan dina jiwana
Kira-kira akan lamun kita pilih dan pilih kemana tak? Milih kemana? Ada Pak Haji milih imah gede, mobil mewah, duit boga, hati tenang. Astagfirullah, hati tenang. Dan tadi teh kan, marantos dibagi-bagi ku Allah, orang kudu ribut, orang kudu susah, dibagi-bagi ku Allah gitu kan. Habis sok berpihakkan alit kan, sudah jalmi-jalmi anu alit tak aku ing hadu halah kan seuing. Dan anu halaman berde ya pemiapit ngariung gitu, ngariung gampang anu halah teh tukang usaha anu naik mobil anu naik motor di bonceng masih ada anu halah anu boga mobil anu halah astagfirullahaladzim eta disebutkeun ma'isatan dhanka kehidupan anu sumpah. Nah kamu ngalahan sareng mungkapkeun kasumpekan eta abdi titip kasadayana omatkan urang ulah ngantun kena tepang ulah ngantunkeun ibadah ka Allah. Ini tadi diuningakeun dina bab zakat. Aya hiji sahabat A'rabi, ari A'rabi teh urang kampung, urang gunung dongkap ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dawan eta sahabat Gusti Rasul unjukkeun ka abdi pada pelan anu matak kalebetkeun abdi ka surga. Dawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an ta'budallah wa la tusyriku bihi syai'a. Maneh kudu daek ibadah ka Allah ulah make musyrik saeutik oge. Ieu tingkat sahabat kan dipayunan Rasulullah. Urang malamun direnengkeun make caplak Imam Ghazali beka geus doakan kita tolongan. Tapi kahina urang masih kena yakin bahwa corona bisa maehan jelema. Kemudian para dokter mati karena corona. Padahal ketika dia bosan maka dengan Allah terkudu pakai corona, terkudu pakai kering, tahu bah jelema anu mau pakai kering kan? Ayah anu kering jagir deui, sampai kan dilatih di rumah sakit dari latih jagir-jagir. Saya teh mau mudah, ayah capek, mayaran jam duluan, ayah kan? Jelema niat-niat mah tetap. Kembali dari terakhir kemarin Sriwijaya Air eta jatuh ka laut jelema lain paeh kabeh eta ari anu jero pesawat anu maot eta teh jelema garbing teh jageul jelema jageul jalan ke kota naik pesawat dijemput maot paeh kabeh kan aya deui urang ngingkeun orang dari sekolah anu piknik pada di Sumedang ulu tuh bebas tak kena jurang maaf deh makin diringgelan deh jarang ya akan mungkin berita anu heboh kemarin jenah ayat jami lebet ke kantor kepolisian Mabes Polri sama orang kali istri maaf kata asup ke kantor polisi nggak ada maaf deh diringgelan deh jadi kalimat maut maka kita kudu make penyakit maut tuh ya. Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi'id bahwa maut teh memang parantos ditantoskeun ku Allah aya nu make geuning heula aya nu teu rupa-rupa masalah maut. Nah orang terkadang sok mengkolkeun yen maut teh lain ku Allah. Gunung eta kamu bae. Mau bae. Sebelum Kerja mana?
Sahan menyimpang sahan yang lebih ulang awal sampai ke lebat dengan haji Tuhan kalau bijak lebat mana itu pakai masih lebih mau terserah kita mah agama ngalah artos usaha ulah kakek terokan ini diambilkan anu mau di corona gede dibayar di Jakarta 70 juta orang ya lain kita melakukan di petian yang halus itu kayak mau ditanya ke malaikat ya itu hampir di mana-mana kan sami eta teh kina ipisna keimanan ipisna keyakinan kan mau kamari waktu almarhum waktu orang ke Haji Deden kan Haji Deden terus yakin jantung kan Haji Deden terkena penyakit jantung orang terus dipasang ring 2 terus 2 jadi mereka terus selami Ajina karas dia dengan beli sesak beli akhirnya lapor ke Jakarta Ajina biasa di rumah sakit harapan kita begitu nelpon ke Jakarta panginten dijanjikan hari Senin Pak nah ngantosan berikan dinten Senin kan Haji Deden di dinten Jumat mulai terus terkiat kan di Jumat ke Senin sabar dinten Sabtu Ahad 2 dintennya Ajina terus terkiat akhirnya dijajabkan ya Kang Haji Asep ke rumah sakit di Manuel begitu lebat ke rumah sakit di Manuel langsung diisolasi niatnya tadi bagi kekuatan di corona gejala padahal Anjina ada penyakit jantung kan nah terus gitu di rumah sakit anu tadi terus mengenai pembayar atas di petian sama abdi pegatan kamburan saya pengol dan kaimah pergatan pelokan kamu nikah dan kedama di rumah sakit langsung ke kuburan nelfon kami dia jalan bahasa terus di bumi lahan betina juga buka betina buka kantong buka kan saudara diibakan dari umur biasa juga dia betina jika abdi kamu dan supir bawa dia jangan jual dia kan itu cinta jadi akhirnya kan dihubungkan ke Haji Deden juga biasa lah padahal di rumah sakit dengan corona sambil kemudian abdi kempal desa anu mengibakan dalam ujian sangat membiarkan negara Pak Kiai kiranya nah negara teh jelema berita di TV orang namanya mayit cek dokter corona orang batuk-batuk acan ceria-ceria acan daerah jelema dari kita mengibakan ke Haji Deden gaya bering-bering aja enggak jarang ya boleh mau berita dina TV teh bohong nah sesueuna kawatan tetep pacan penting karena bejaga keur maleukeur sieun tambah dikuatkeun ku peraturan dikuatkeun kenapa margi urang ditekan ku WHO di Amerika ieu teh anu boga sikap teh WHO di Amerika sadayana di urang Masjidil Haram ditutup di kami berjamaah maleutik haji dieureunkeun ka ku corona teh ieu mah tos Allah yang dihidupkeun ya cobi kami kurang sadar supaya surat emon deui bahwa memang Allah anu berkuasa istilah Kiai Jawa Timur mah pami Allah meningatkeun dina Al-Qur'an innallaha la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan wa ma fawqaha Allah kan teu izin ngadamel leungit ngadamel latu diizin Allah tapakuran buakan
kalburan we. Eta leungit teh kan, leungit syarat ramatun mu'alid aya pijitan sakit mah pijitan eta leungit jeung ramatun sakit mah pijitan bayangkeun kumaha eta leungit jeung ramatun teh aya jantungan sakit kumaha jantungna eta astagfirullah segala rupana bisa digambarkan maka mualika leungit aya pijitan astagfirullah leungit aya pijitan aya paru-paruan leungit nu mobil Allah teh maha segala-galana kan eta leungit akan telat-telat eta dina pamatukna manehna boga melalai nancep kana kulikuran bisa nyerat ketiduran gerapek wae kawasan Allah teh juga gitu kan anu mawi kangge abdi sangat abdi kangge urang makan ikhtiar urang kedah tapi tawakal kedah lebih tinggi urang muntan ke Allah daripada ikhtiar bari tepat jelas mun ikhtiar tepat jelas abdi mah aya digembur-gembur ke lain. Nah kembali di kan tadi kata ieu memang WHO alam dunia terus dikieukeun ku Allah aya hikmah di belakang ieu aya hikmah anu bade dipasikeun ku Allah tapi urang teu apa ieu hikmah anu paling dekat malah ditikul dewah kamari begitu ribut masker aya nu kabeli mobil aya nu kabeli mobil tidak masker eta pakapuk aya nu hawat sorangan tungtungna ayeuna ngajual data kain pakai di tampung hayang pangbeungeurna hayang panggedena kabur teu payu deui mati kan sampai ka miliaran aya mata teh kami hidup teh biasa-biasa we ulah hawat teuing da jelema anu hawat mah ku Allah jelema anu hawat mah ku Allah dilaknat kan jelema anu rakus mah dilaknat dawuhan Allah wa may yuqashuha nafsi wa ulaika humul muflihun sing saha jelema anu geus dijauhkeun ku Allah tina rasa hawa dan jeung rasa rakusna maka jelema anu kitu bagjata. Nabi urang teh kata ieu saya pesta makan jelema urang teh can balener dipasihan panyawat ku Allah pemerintah jeung aturan dijieun usaha kan nu tadi teh dijieun usaha seueur rumah sakit anu milarian penutupan kakiraan anggaran ku corona jelema teh anu teu corona di coronakeun we nu akan ulah perjanjian lain terus aya 40.000 cenah anu mati sesirna mah sanes ya biasa-biasa lah selama ini kenapa di coronakeun dan memang artos di pusat lumayan kan ageuna aya perawat anu duit kadang 20 juta paling sabaraha perawat biasa tapi musim corona ningkat eta gajina jadi gede nu mobil teh keur pasea nu kasaan dikabulkeun doa anak Allah ari Haji Sofyan Gusti eta corona teh kada bikin jigana aya dokter yang perawat Gusti corona teh dalamnya aya da tadi berkaitan jeung eta teh sehingga aturan teh kawakan diieun mereka nu mau tadi abdi mendingan enggak boleh sijik tapi yang nanya teh mana nu lebih bahaya di corona apa teroris pakai sudah jelas ya. Corona mah teu jelas corona mah teu jelas yang kumaha digeser-geser juga gitu kan ku Allah teh nah kembali di kana permasalahan pokok urang maksud abdi mudah-mudahan urang sadaya masih dipasieun katabahan ku Allah Subhanahu wa taala urang masih dipasieun kasabaran kan da hirup mah jika abdi teu mualilah hirup urang akan aya kira-kira 100 tahun di alam dunia kayak apa abdi pemimpin anu bergesekan tuh di antrian geus deukeut di kana mati teh nya ieu di antrian geus deukeut wallah dikanaka nu tadi mah didongengkeun ku abdi ini kunaon cenah Pak Ustaz loba jelema anu daroraka canakeun aya jelema tukang ibadah loba negeri abdi pernah sareng diambi kan karena di tempat karena sholat tapi kata
beda Islam. Sholat tarak, Jumaah tarak. Sholat itu setahun 2 kali, Idul Fitri sama Idul Adha. Kita jami parantos 87 tahun kan jaga, masih kena naik motor hati. Berbeda 87 tahun, maka bikin Gusti, nah, ayo jalan menurut kalian Gusti diasuh, dipikannya kan, dipikannya. Hari jam yang tempat ibadah, kita ajengan maka dengan 10 tahun terus jadi tuhur. Karena dengan 10 tahun terus jadi cangkeng. Ajengan mah, lu kali itu mantap kan? Ayo kita diwalah dari ajengan kampung. Ya, kita kena mangintan Allah jika tukang boboko pengerasa. Umat kita itu tukang boboko cina pemingalan awi melawan punah malah. Ada itu manu bareko untuk cangkir utara di alat diantar ke sini dari musolana. Ada nabi upami akan mendengarkan bumi atau bumi pada dikakak anu dialih-alihkan teh barang anu berharga kan. Jangan pakai TV pinahkeun tentunya gelas pinahkeun. Kira-kira lamun kalau mau butut jeung bawa butut dipinahkeun moal. Mantap gede katingan sulan nu moal naon ini. Nah, jenazah sangat para adihan kampung maka di mana Allah angkat alam dunia teh maka jamu-jamu sareka anu dikatakan Allah teh. Nu darah mantep sing katingan panon jeung bulan teu naon. Maka lamun akan hayat panjang umur hayat kagel sing loba doraka. Dia tentu anu goreng putus ya. Ayah sepuh menyemang kami ajengan hayat kagel panjang umur sing loba doraka ku Allah diatur tinggi negara. Tapi kata saya beda kan, ayah murang kali anu ditusuk. Murang kali dulu kan ditusuk. Ususnya sampai ke keluar, mati ngakola di jalan keluar begitu. Darah berceceran. Dan waktunya kan itu kan mabok akan teh. Anu masuk nama kabur eta, mana ngagolar di jalan. Waktu karakana cara kan digolerkeun dina mobil dolar. Jika domba raheur golerkeun dina mobil dolar teu make nanaon kan. Jangan sampai ke rumah sakit di mana rumah sakit di mana dijahit si kulit bedengnya tadi dijahit khususnya dikajarkan deui. Nah itu yang saya ngajahit begitu emut kata si Jalmi lain alhamdulillah anjing saat musuh aing ku anjing modal si anjing goblok saha karena ingat kata jual anjing deui urang mah anu dioperasi punjir-punjir kan maka emot dia langsung ingat atuh langsung emot yang anjing goblok saha musuh aing ku anjing modal sih dan dia rumunyi sadayana kan astagfirullah. Nah urang makan anu dipasihan cocobi ku Allah kembalikan tadi urang kedah percanten ketika urang dipasihan balaya ketika urang dipasihan cocobi eta teh urang dididikannya Allah Subhanahu wa taala. Terkadang urang diemutkeun ku Allah ieu maneh teh geus jauh teuing ngalengkah teh balik deui istighfar deui kan maneh teh geus jauh teuing poho teh balik deui istighfar deui hartos eta teh diemutkeun ku Allah istighfar jiga kitu. Anu mawi ketika orang terdama, ketika orang sudah tersesat, kan lumayan kan, kersa istighfar, sholat betul, terima dulu jauh sholat, berek baca di moga duit, saya minta sholat. Anu mawi, dawat Syekh Abdul Karim bin Abdillah, kadek ulah boga sangka ketika anjing diberi kecoba ku Allah, yang Allah ngewa ke anjing lain. Ketika anjing diberi kecoba ku Allah, ya kata Allahnya anjing diberi ke anjing supaya hati anjing balik ke Allah. Nomor kedua anu paling agung supaya nafsu maneh beli, supaya nafsu maneh bea. Berapek di lemah anu sepulim, hayang unik diberi beli mental winter kan. Mawa
jelema resep mancing sila kering dahkeun mancing mah aya anu mancing beuring ngagoleh dina anjeun mah aya mana dilarang takwa Allah nafsuna. Nah lami-lami mah biasa hese tina kebiasaan lawan teh. Mudah-mudahan urang sadayana masih dipasieun kebiasaan saya ku Allah Subhanahu wa taala. Kalian urang masih kiat dipasieun cocobikan bagi urang masih janten umat Rasulullah anu pengen syafaat ulun di yaumil kiamat. Bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir